Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah dia nya isaah tiasa tepang deui sareng musim kuring dina pengkajian kitab Ta'limul Muta'alim. Mangga tiasa disiapkan heula kitabna, biasa urang ngalugoh heula di kawitan, ayeuna urang nguningakeun pasal anu kaopat. Nyaeta faslun fi ta'zimil ilmi wa ahlihi. Dibuka dina halaman anu 16 didinya aya faslun fi ta'zimil ilmi wa ahlihi. Mangga urang ngalugoh heula sasarengannya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Faslun ari ieu eta hiji fasal fi ta'zimil ilmi dina mertelakeun ngagungkeun ilmu wa ahlihi sareng ahlina ilmu. I'lam kanyahokeun ku anjeun bi anna talibal ilmi kalawan saenyana nyuprih ilmu eta la yanalu moal meunang ieu si talib al ilma kana ilmu wala yantafi'u sareng moal ngalap manfaat bihi kalawan ieu ilmu illa bita'zimil ilmi kecuali kalawan ngagungkeun eta ilmu wa ahlihi sareng ka ahli ilmuna wa ta'zimil ustadi sareng ngagungkeun guruna wa tauqirihi sareng ngamulyakeun ka ustadna. Kila dicarioskeun ma wasola moal nepi kanu dimaksud sahaman jalma wasola anu nepi illa bil hormati angin kalawan ngamulyakeun ka ieu guruna wa masa koto jeng tepati-pati gugur saha man jalma sakoto anu turun darajatna illa bitarkil hormati angin ninggalkan hormah wa ta'zimi sareng ngagungkan wa kila sareng dicarioskan al hormatu ari ngahormah eta khairun lewih alus mina ta'ati tibatan ta'at alla taro naha teningali anjen annal insana karna saestuna manusa eta la yakfuru henteu kufur bil maksiati kalawan doraka wa innama yakfuru pastina kufur ieu si jalma bitarkil hormati kalawan tinggal ngamulyakeun wa min ta'zimul ilmi jeung aritina ngagungkeun muallim eta ta'zimul muallimi ngagungkeunana muallim qala ngadawuh saha ali karamallahu wajhah sayidina ali karamallahu wajhah ana ari kaula eta abdu abdina eta abdu man abdina jalma alamani anu masihan kajalma harfan kana huruf wahidan anu sahiji insya'a lamun ngersaken ba'a ngajual wa insya'a jeng lamun ngersaken a'taqo ngamerdekakan wa insya'a jeng lamun ngersaken istaroko mangka ngajadikan abid wa qad ansyaddu jeng teman-teman ngayakinkan kaula fi dhalika dina iya ngagungkan ilmu ro'aitu ninggali kaula ahaku anu lewi hak alhaqi anu hak haqqal muallimi ari haqna muallim wa aujabahu jeng lewi wajib ka muallim hifzo ala kulli muslimin ngaraksana kasakabeh muslim laqad haqqo sa teman-teman hak naon ayyuhda kudu hadiah ilaihi ka ieu muallim karomatan karna ngamulyakeun
li ta'limi harfin ngajarkeunana saharaf wahidin anu sahiji alfu dirhamin 1000 dirham. Fa innaman maka saestuna jalma ala maka anu ngajarkeun harfan kana sahuruf ma tahtaju anu butuh ilaihi ka ieu jalma fid dini dina agama. Fahuwa mangka ari ieu jalma eta abuka bapa anjeun fid dini dina agamana. Maknana wallahu a'lam bil muradi janten dina ieu pasal bade nguningakeun kana kaagunganana ilmu sareng ahli-ahlina ilmu. Kanyahokeun ku urang saestuna nyuprih ilmu, saestuna milarian ilmu, saestuna urang ngaji, etala yanalul ilma moal hasil ngaji urang. Wala yantafi'u jeung moal manfaat hasil ngaji urang. Illa kecuali. Perlu digarisbawahi moal hasil tina ilmu sareng kamanfaatan ilmu illa kecuali bita'zimil ilmi kalawan ngagungkeun ilmu. Ngagungkeun ilmu ayeuna nuju ngaos kitab ta'lim berarti kitabna anu peryogi ku urang diagungkeun. Bahkan diajarkeun saena upami ngaji mah saena urang ngagaduhan wudu. Sok sanaos urang teu gaduh wudu oge henteu naon-naon. Supados langkung hasil barokah tina ilmu. Upami ngaos kitab urang dianjurkeun ku ngagungkeunana ilmu kedah nutupan auratna. Jadi ulah nepikeun ka ngaji sok sanajan sanes ngaos Quran, sok sanajan ngan saukur ngaos kitab, ulah nepikeun ka ngaji bobole kelakan. Istri teu ngage tiung. Misalkeunana pameget ngage kolor, misalkeunana ulah. Naon sababna? Sabab eta teh sanes kalebet ta'zimul ilmi, sanes kalebet ngagungkeun ilmu, engke bilih teu manfaat ilmuna. Termasuk dina tata cara nyimpen kitab sareng nyimpen Al-Qur'an oge dina ngagungkeun ilmuna aya tata carana. Urang ulah dugikeun ka nyimpen Al-Qur'an di posisi anu paling handap. Janten dina ada betata krama pami nyimpen Al-Qur'an kedah dina posisi anu paling luhur. Misalkeunana urang nyimpen Al-Qur'an di luhureunana aya kasacoca, aya pulpen, aya wadah palto dina luhureun Qur'an. Ulah eta komo nepikeun ka aya piring mah nya. Ulah pamali eta. Sabab eta kalebet henteu ngagungkeun ilmu. Termasuk dina nyimpen kitab oge kedah aya dina adab tatak ramana. Tah kitu. Dina sapalih-sapalihna urang ngagungkeun ilmu. Upami urang bade ngaos dibiasakeun ku urang ngucapkeun bismillah. Lajeng urang ngucapkeun hamdalah. Lajeng ngucapkeun shalawat sinareng salam. Tah eta dina adab tata krama urang ngawitan ngaos atau diajar ngaji. Mun panjang teuing cukup diringkes bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam. Misalkeun ditambihan ala Rasulillah. Tah eta dina adab tata krama. Dina salah sahiji cara-cara urang ngagungkeun ilmu. Ulah dugikeun ka ieu kitab, urang ngagaduhan kitab. Ulah dugikeun ku urang dipasihkeun ka warung. Nauzubillahi min dalik. Nepikeun ka jadi bungkus cengek misalkeunana atawa bungkus tarasi ulah pamali. Ya. Sabab ita bisi teu barokah atanapi manfaat ilmuna.
Upami urang di bumi atos aya Al-Qur'an puluhan tahun atau sararawek misalkeunana, kumaha atuh eta sedengkeun disimpen ngaheurinan saumpamina. Mangga teu sawios-wios ku urang diduruk eta Al-Qur'an. Khusus we ulah dihijikeun jeung ngaduruk runtah. Khusus we ngaduruk Qur'an hungkul sehingga eta engke leungit pirang-pirang hurufna. Sehingga leungit we eta sadayana teu sawios wios. Da sanes maksud urang ngahinakeun panan kitunya, justru upami ku urang disimpel misalkan seueur salembaran anu Qur'an anu tos sararowe, kitab nu tos sararowe ke katijak ku budak pan eta leuwih ngabadorotkeun jeung leuwih ngabahayakeun. Mah tak teu sawios wios ku urang upami diduruk. Wa ahlihi sareng urang kedah ngagungkeun ka ahli ilmu na, saha anu janten ahli ilmu na, nyatangtos guru na. Jadi anu kudu diagungkeun lain ngan saukur ilmu na, tetapi anu ngajantenkeun sabab anu nganepikeun eta ilmu nepi na ka diri urang, nya saha atuh berarti guru na. Uqila dicarioskeun mawassala man wassala moal nepi ka anu dimaksud nepina ila bil hurmati kecuali kalawan hurmah. Naon sababna? Sabab ari hurmah eta khairun. Ia perlu diinget-inget di garis bawahi dina hate urang. Al hurmatu ari hurmah eta khairun luwih alus minat to'ati tinimang to'at. Naon sababna? Sabab ari ninggalkeun to'at atanapi urang migawe maksiat moal nepikeun kakufurna hiji jalma. Tetapi lamun urang ninggalkeun kana hurmah tiasa nibakeun kana kufurna hiji jalma. Berarti tinggal hurmah bahaya, sangat bahaya. Ari hartosna to'at mah, jadi secara lugoh nama to'at mah turut. Tetapi turutna teh karek eceuk kacamata dohir. Misalkeunana contoh kieu. Si hiji jalma ku Allah diparentah sholat. Heug teh hiji jalma ngalaksanakeun weh sholat. Artina eta si jalma teh atos naon? Atos to'at. Tetapi tatkala eta si jalma keur sholat, padahal keur sholat katingali nama, tetapi hatena eta si jalma nyarios ka Gusti Allah. Da kaula mah sholat teh ku sabab dititah ku indung bapak misalkan. Da kaula mah sholat teh ku sabab isin ku mertua misalkan. Tetapi si hate nama henteu rido manehanana sholat, bahkan goreng sangka hate na ka Gusti Allah, padahal katingali nama keur sholat. Tetapi ngerteg dina hate na eta si jalma teh goreng sangka ka Gusti Allah. Maka katingali na eta si jalma to'at, tetapi hate na eta si jalma naon henteu hurmah. Maka eta hukumna jalma anu sholat atuh kumaha, misalkeunana dina hatena aya anu ngakibatkeun malengos dina ka tauhidanana ka Allah. Sok sanajan eta si jalma katingalina keur sholat, mungkin wae eta hatena si jalma ku sabab ninggalkeun tina hurma sehingga kufur eta si jalma. Da hatena amun sangki ka Allah, atanapi aya anu patekadan anu melenceng ka Gusti Allah. Puntan-puntan aya anu ngaku-ngaku Islam tetapi kaluar dinu patekadanana. Din antarana salah sahijina anu ngewa ka pirang-pirang sahabat pan aya. Kusimkuring teu dicarioskeun Islamna Islam naon. Tetapi nganggapna ka Sayidina Abu Bakar murtad, ka Sayidina Umar musyrik misalkeunana, ka Sayidina Utsman sami nganggap kufur. Anu ngahebatkeun ka sahiji sahabat weh ka Sayidina Ali, berarti eta patekadanana atos melenceng. Sok sanajan eta si jalma ngakuna Islam, eta si jalma katingalina salat, bahkan osok ngalaksanakeun puasa, bahkan getol tahajudna, tapi i'tiqodiyah dina hatena
henteu sesuai jeung anu diajarkeun ku Allah jeung ku Rasulna. Sok sanajan katinggalina salat eta si jalma taat tetapi hatena kufur ka Gusti Allah. Berarti teu aya artina kataatan di eta hiji jalma lamun henteu disarengan ku hurmah. Punten-punten. Mata kantos aya anu si jalma teh sok salat, sok ngaji. Teras dicoba ku Allah tina pirang-pirang cocoba kahirupan. Nepikeun ka eta si jalma ngarasa henteu kuat dina nandangan cocoba anu ku Allah diparinkeun ka eta si jalma. Nya secara hakikatna mah Allah anu nangtukeun awal akhir hirupna hiji jalma. Toh jangdalah diri urang ge urang teu apal rek kumaha pinasibeun urang ge dina akhir hirup urang. Mudah-mudahan dina kaayaan husnul khotimah diri urang. Katingalina eta si jalma teh sok salat, sok ngaji, ngan memang katingali ku batur oge anjeunna teh dipasihan pirang-pirang cocobi anu bertubi-tubi. Sehingga meureunan oh sok salat, oh sok ngaji. Tetapi hatena teu kuat nampi kana pirang-pirang cocobi. Sehingga ngurangan-ngurangan tina kaimanan, ngurangan tina kaimanan. Nu mana kan urang teu apal kana hate batur. Mungkin wae eta si jalma sehingga ngufurkeun ka Allah, tegasna malengos tina kaimanan ka Allah, malengos tina ka patekadanana ka Allah. Nepikeun ka eta si jalma na hiji waktu dicarioskeun pupus. Pupusna kumaha? Dina syariat kacamata zahirna pupusna nyaeta punten-punten nyaeta ngagantung diri alias bunuh diri. Padahal katingali ku urang eta si jalma teh osok salat. Oh, kemungkinan eta si jalma taat sok ngalaksanakeun salat tetapi dina hatena tinggal hurmah ka Allah. Sehingga hurmah leuwih sae tinimang toat. Gitu. Sabab toat mah mungkin wae nurut, tapi hatena ngarasula. Tetapi lamun urang hurmah mah aya hurmah dina hate sanubari, insyaallah toatna oge nuturkeun.